What is your name? Oje, masih kene ngeroyo. Masih. Tayangnya wawal-wawal, weh. Sakitu eseker udut teh. Rek pesantren deui aki-aki kuliah di abdi mah gratis. Kan sarena digawir gitu. Pemajikan kudu loba dikenyot. Dikendalikeun nafsuna ulah sok hayang balanya wae. Lain dikenyotan atuh bareureum. Kenyot teh terus. Paisan butuh biasa wae. Sok adan subuh, sopan adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi kudu loba cari sedekah. Mata kudu loba nyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ala kulli halin wa ni'mah. Amarna bil hasanah wan naha bis sayyi'ah. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة وراب غفور قال نبينا ومولانا محمد النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني قال ابن مالك وباختيار لا يجعل منفصل Iza ta'atta ayyaji al-muttasir. Anu kupribados dipi hormat sahibul hajat Bapak Yayan sarang Ibu Lilis, pengantin namanya Priska dan Cep Halim, yang dihitan namanya Cep Sofian. Mugia ia hajat sing janten maslahat dunia akhirat. Para kiai, para ustad, para alimil ulama, abdi tipayun ke diteraskeun ku qori sareng gambus. Mari ibados aya bujengan kanusanesna deui. Didoakeun yeun haladir di bulan Sofar sing jauh musibah. Amin. Mudah-mudahan rezekina barokah. Amin. Resa ngaos berjamaah sing tiasa ka Mekah ka Madinah. Amin. Putrana saroleh soleha. Amin. Anu boga sametan ka maemok bangkeriling didoakeun sing lalunas. Amin. Ngome HP sing gaduh kuota. Nu genut singa begangan, nu begang singa mentokan. Sebab ulah katingali bahagia tapi di imah mah loba pikirin, loba hulang-hulang aja. Nu paling bahaya mah urang ciga seri padahal ceri di imah loba nuna, nunanya aja. Matak ngaji teh supaya introspeksi, yen urang loba doa.
sok aina goreng hate kabat, sok panas ku rizki, sok asa pang bener, sok asa pang benghar, sok asa pang pinter, koko benghar, tapi kadang-kadang urang mah sok pedit. Itu mata nu pedit mah sok tereh kok ngintip. Hari ngaji supaya jadi jalmi anu introspeksi diri tong ngaboga-boga da urang teh rasa teh nu paling sulit teh ngomean hate. Inner beauty dalam bakal meresan luar. Palakuan urang luar bisa diberesan ku hate urang. Matak nu kudu diomean ku urang teh dokter hate. Matak ad-dunya mahalun lil balwa. Surah Ibnu Athaillah, dunia teh tempat ujian. Di dunia mah tempat capek. Watak lamun di dunia males, salaki leles, mung digawe, tak eta teh salaki nu kitu teh kudu dicep. Dicepeng sina ngaji. Ulah dicekek. Lamun pamangjikan bawel eta mah kudu dibek. Dasar bagian manusia di dunia sok aya ngeunah, padahal di dunia mah tempat capek. Ad-dunya majra'atul akhirah. Ad-dunya sijilul mukminin. Jadi Imam Ghazali di dunia mah keur ngebon, masalah hasil mah kumaha Allah. Nu kudu dipikirkeun urang kumaha carana meunang anugerah ti Allah. Kumaha carana di lembur menang rahmat supaya istiqomah mendapat karo. Di mana urang jalma hina sing jadi jalma anu mul. Tata teh kunaon kula badu dulur. Maduit. Tah lamun ka Mekah kudu make dukungan ti Allah. Kena duit tuh. Nanti ustadznya kadang-kadang suka bawa GR aja. Ustadz gelo. Nu paling sulit hirup teh ceuk jadi lalaki ieu teh judulna dua, hiji khitanan, kadua nikahkeun. Mana panganten coba Mang Apep cenah ka dieu. Nah, sobat abdi dah Ustadz Apep pangasina ka dieu. Panganten. Lalaki kudu tanggung. Lalaki kudu jujur, kudu ben. Awewe teh loba pangabut. Lain nu dibutuhkeun lalaki nu pinter, tapi lalaki anu ayeuna nya boga tanggung. Salaki mah kudu bener-bener tanggung. Kudu jujur, kudu daek khas. Kasab. Kudu daek khas. Kudu daek cap. Jadi teangan kece lamun boga budak ke salakina teh nu gede kan. Tanya ah. Saya ngomong naon bieu? Kedaon badak oge ileuleus mah. Supaya salah oge ngomong we. Anu teu ngomong mah setruk kece. Di salakina teh nu gede kan. Tanya ah. Awas sakali-kali deui. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Saban-saban anu ku urang diurus aya pertanggungjawabanna. Panganten kudu aya rasa cinta. Panganten kudu aya rasanya. Panganten kudu aya rasa suka. Panganten duanana kudu aya silih pikarib. Panganten kudu aya musawa. Tapahum saling menger. Sok panganten asina ka dieu. Sabab ieu rek mapatahan panganten. Lek aya panganten baru lain panganten geus lalayu. Komo nu hese mah geus barau. Da ustad ge dijieunna tinu ba barokah aja. Ustad tinu bau nih. Bau-bau oge ngeureuyeuh ngaji aja. Mun nya nu bau meunah sateu. Hayu deui panganten ya. Matak nah hayang berkah ngaji, hayang tenang ngaji, obat bingung ngaji, obat susah gelisah. Yang berkah pengen tenang
kalakan di pangajikeun. Kunaon panganten kudu dikana panggungkeun? Ik lamun nikah hirup teh kudu naon nikah mah kudu katingali ku sararea. Nikah teh cep ulah disumput-sumput bisi jadi fitnah. Pe urang dia arah paleun, oh ieu pangantenna. Bisi ge babarengan disangkana bisi copet. Da panganten teh kudu idehar, kudu katingali ku sararea. Matak lalaki kudu bener-bener ngelmuan. Lain ngumpul cinta tapi kudu ngelmuan cek Imam Ghazali, rumah tangga teh kudu make ilmu. Lamun amal teu make ilmu, la tuqbalu wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Moal ditarima ibadah urang lamun teu make ilmu. Dina rumah tangga kitu geus teu gampang aja. Tak salah kita kudu benar-benar seperti Kanjeng Nabi ayeuna make ilmu mah ya Humaira ka bojo teh, wahai bunga mawarku tercinta. Baca, osok kusalaki disebut bunga mawar. Ya, udah terpantes. Pantes nangis aja mawahai bunga jawer kotaku tercinta. Hari hayang disebut bunga mawar, dicium kusalaki bau jengkol. Tah nu cerai dah kibat jengkel kau cok. Matak awawe mah sunat make sesengit. Mae salaki tidak kelain hat. Mae salaki teu meunang beger ari aja bau kelek. Matak lamun salaki yang betah di imah kudu loba dici. Dicintai yang benar. Naon dicium ari eceuk. Lalaki nu daek ngaji pasti bisa nyan. Nyantri eceuk. Anjeung hayang nyanung dicancan ge. Iji weh heula jang kumaha ka nyanung. Tetap mangpang meung mumpung hir salaki sina daek usah, sina daek ngaj, sina daek salat berjamaah, salaki leuleus bere pitam, leuleus wae bere su sumanget ku beuceuk. Ini bere susu. Salaki ni bere susu mah lain ngaji ngagantel bere terus. Sok sareuri ceuk nah cenah daripada ceuk para lusing. Sabab ieu kampung di ieu kampung katingalina lobaran ranjau ceuk. Rana-rana. Rana-rana oge ngeureuyeuh haji. Nu randangeuna. Tak jadi rana geus teu teparan rubuh meureun. Kata kade di mana urang hayang barokah neng kade kudu taat ka suami, kudu boga adab ka suami. Suami oge kitu ulah sangeunana, lamun salaki kasar awewe ge sok leuwih kasar. Sebab istri mah disebutna ge makhluk ha. Astagfirullah. Ieu kunti kotoba kieu. Disebutna kullu mauludin yuladu alal fitrah, budak lahir teh suci, budak lahir teh suci. Matak si Imam Nawawi dina azkar di mana budak lahir adanan komatan supaya budak teh jauh tina naon tina ayeuna jurang-jurang kemaksiatan. Naon juri dasar nu ngadengekeun lobana kunti meureun. Budak lahir adan hujan gede adan aya guludug angin topan kebakaran aya nu neugi bayar sakade nya nitip ka urang dieu kade tong sepunya anyuk wae hayu mane loba duit loba duit ini ka Alfa loba duit ini ka Indomaret ini ka Swalayan aya lagu nganyuk ka warung leutik ayan kitu nya mane etik tah saruana jeung si Imas tah. Kalau kamu nggak majukan Cina, mana emak? Dari warung leutik agama Islam tadi ayana, te ayana tadi belian. Kita wes sok kayang gaya, keresekna ayah Alfa, keresekna ayah Indomaret. Padahal orang nu paling penting teh sesama Islam harus saling pat memajukan, harus saling mendukung. Tepuk tangan untuk umat Islam. Dikari. Oh, sok panjang teh ngalain manu. Sekarang DG panganten mah nyonyo satu bantuan tapi panganten mah sekarang DG bakal nyonyo barokah nyonyo manu kenan rek angkat assalamualaikum kadeh.
Sip, rek angkat. Assalamualaikum. Jawab ku bojo, waalaikum. Dari suami teh aja dicium ku urang teh. Pananganana, cium pipi kiri, pipi. Bahasa yang indah. Ayah, cek urang teh. Mau kemana? Gitu. Sip. Tadi yang ninggalin naon. Rek nyebat naon ka bojo bare neng, mama, mami, bunda, atanapi Sri Depi, atanapi Umi. Teteh, teteh, nama sekalian cok. Tong teteh atuh. My darling. Ya mah, ah mau kemana? Mau ke kebon. Hati-hati ya di jalannya. Mama mah takut AA teh dikosewat. AA itu kenapa hidungnya lok-lokan? AA teh emplu. Ah enggak, cuma nonton leho aja. Istri yang baik mah susut. Namun tadi susut teh dilak. Dilak, ocak. Yeay, berarti mah leho ge dilamot. Paisan eueuh corona di Garut mah. Da leho dikeureuyeuh. Jadi salaki mah betah di mah kudu loba dikendalikeun nafsuna. Dan dikenyot. Galau urang dieu nya. Ngajina teh kieu aing. Oh, alhamdulillah. Lamun suami udur bere bere ku urang teh diulus bere bodrek. Bodrek sun, si teh bodrek sin. Emangnya suami aja bolon. Dibore bodrek sin. Ce, di mana suami ayeuna kirang ayeuna sehat, sok ku urang teh. Awewe mah gampang. Amalan surga 8 pintu surga dipasikan ka istri anu nurut ka suami anu adunya mataul wa khairu mataiha almar'atu salihah. Itu salihah mah nurut teh ka salaki geus ka surga. Atawa neng lamun hayang ka surga kudu loba bubu lucun hareupeun salaki. Salaki datang eceu langsung ngadang ngadangukeun cariosan suami. Naon ngadangkak? Atuh salaki geus sieuna. Si eceu balik ngaji jeung kieu. Tuk suami nate, wai ayah bakakak hidang nata kade ya mudah-mudahan sadayana ya ku Gusti Allah yang sarari sing ayena resep kanu deket namun orang buka ayena budak gelis biasanya santri jeng santri model kia sakampung, sadesa, sagaru lima yang ukal uang-uang negeri, luar negeri pekah make dasi, make mercy, pekte tukang korupsi. Lalaki nage bau tak, taneh. Bau tai kena. Rek ngaji kan udah deket nih ajengan-ajengan kiai-kiai yang dekat tuh loba. Tapi ajengan wafiq tiari la yaji al munfasil idha ta'at ta'ay yaji al mutasil. Jek ayna ibu malik din alfiah, lu penting mah. Udah deket ajengan udah deket, ajengan udah deket. Tepuk tangan untuk ajengan yang dekat. Masjid udeukeut, pesantren udeukeut, urang kana jauh. Rek jarak kana udeukeut, loba di Garut oge mah kaum walih mah. Di Cihuni aya Mama Andong ini Sukaraja, aya Mama Sukaraja. Di ayeuna di dieu ayeuna di Wanaraja aya Wangsa Muhammad ka dituna ka Godong. Wah, Pak di Garut mah pabrikna wali. Ai mane hayang teh kana jauh we. Masjid udeukeut teu didatangan ari ka Aljabar didatangan. Ai wali anu deukeut teh nu teu make ongkos. Loba wali ulama ge di dieu nu deukeut teh ajengan wali nu deukeut. Dieu mah hayang beus-beusan. Hayang mah teh ka pamijahan ngadon mali Cangkaleng. Ka Banten hayang beus-beusan, teh hayang selfie. Lain jarakna mah 15 menit, wiridanna mah 10 menit. Kalau ngadon meuli peuteuy jeung asin jama roti. Aya nu kitu? Aya nu kitu? Ke mana kokom datang nanti nanti. Orang mah naon mata nak mata pedak. Oh kok bolotot tapi tengali teningali. Ayo para aulia mah basiroh. Nah para ulama mah katingali. Anu betul betul ayo nak katingali. Ayo nak lebetanan ajal mite. Naon sebab nada orang mah mata nak mata pedak. Oh kok bolotot tapi teninga. Mata luar basor absor. Eta sami keni bahasa eta. Emang rupikeun mata luar. Adi para ayeuna kekasih Allah anu tos marifat mah dipasian basir. Dipasian paninga anu istimewa.
sehingga katingali kalakuan-kalakuan urang. Matak palawariga aya masyhur, aya mastur. Ngapal teh ka godog we, urang mah ka godog padahal di tiap kampung, di tiap desa seueur wali anu mastur, anu teu arapa padahal geus aya teh pakuna abumi nyaeta para wali. Ari wali bal ahyaun ci Qur'an. Bahwa wali mah tos pupus oge tetep ayeuna hidup. Kan urang teu bisa papangih da urangna kahijab ku dosa, kahijab ku dun, kahijab ku hawa nafsu. Mata nu katingali teh urang mah hayangna teh nutur-nutur hawa nafsu. Kadang-kadang salaki ge teh kaurus. Ai pamajikan di glowing-glowing, ai salakina pegang. Stres disentakan wae. Jadi we salaki teh ngapoe teh nguseup we teureun-eureun. Aya nu kitu. Salaki panas tiris pencetan kadang urang teh ayeuna batuk usapan emang gering-gering teh salaki teh kalah ka dipotoan jepret bari di status ke nuju ngagibrij emangna salaki eucilang layangan tambahan seutik dihanapna teh sakedap ge kongin jeung tanu kitu teh awewe emut ka salaki mohon awewe edan ari eucil. Tetap sok diayana kudu daraik ngaji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ku ahlus sunnah wa jamaah salawat wa azkiri dolimin teu apal guru apa da urang mah orang ayeuna murid siapa sing kakele kasangke ku para wali percetus ulama yang ayeuna pendiri Nahdlatul Ulama adalah Kiai Haji Hasyim Asy'ari eta salawat anu bie amalkeun ku urang insya Allah. Nu kadua cep niatan nikah teh ibadah setiap ibadah pasti banyak rintang, banyak uji, banyak coba. Ibadah kudu make el, diajar bangun tengah mal. Di mana urang rasa syukur ka Allah wa man syakaroha qayyada bi iqaliha. Surah Ibnu Athaillah dina ikam sajal ma'nu syukur ka Allah, maka ieu jalma kaya-kaya ngonci ka nikmatan. Mode kieu pangajian, diayakeun pangajian, hiburan munggul mah ngadatangkeun musibah. Tapi dibarengan ku pangajian,
insyaallah barokah. Wa malam yaskur qadran ni'am faqad ta'arrada li zawaliha. Sajal man teu syukur kana nikmati Allah, maka ieu jalma sarua jeung dina sorangan bakal ngadatangkeun ujian jeung panyakit jeung musibah. Allah moal ngaayeuna geus teu bisa jelema diingetan ku Quran, geus teu bisa diingetan ku hadis jeung kias ijma ulama, maka Allah bakal ngiketan eta jalma ku panyakit jeung musibah. Ulah manusia teu daek ibadah, gunung melet, kapal digeb. Itu paling bahaya mah di kampung, di kota loba kabongkaran parau, parabot cen parawan. Kata kali. Ceuk. Hayang barokah rumah tangga, hayang boga budak saleh. Tengah peuting jang gugah, di sana ada maqam Mahmuda. Ceuk asok gugah wengi. Sering salat, sering kiih. Oh, lumayan sakitu oge. Jadi hirup mah kudu loba kieu ngaji. Naon kieu? Atuh nu hajat banjir aja. Hendak bangun tengah mal. Lain imam Toha minantu. Nini nak lain salat penting teh. Para wali pahlawan merdeka Indonesia teh melaan riyadhah, melaan peuri, melaan tapa di gunung. Ari urang hayangna teh ngeunah we. Cik minantu mah teh nu genut. Tema aku mituhanna. Tema aku ninina nu buntuan. Afuh. Afuh. Atuh di salat babi ngepen tuh gitu. Mata kade. Tuh, nu make kerudung. Anu aranyar ngaji mah nyingsol kerudungna teh. Tuh di baranerkeun eta teh nya bener. Jadi mah kapanggih. Rek ngaji, rek sholat, aina sholat sing rapi. Stop tuh kieu rek ceramah. Pake kopea. Rek dagang, ulah kieu kopeana rada pengkol teh diseutik meh payu. Tah kieu dagang. Tah ieu geus setelan dagang. Jadi jalma teh mareuli. Anjir cenah kopeana ge nyengsot. Tukang gaple kopeana kitu kahanap teh ceuk. Balak kena pae. Berarti nu panggeulana pae teh tukang gaple. Rek apel, simpen kopeahna, simpen sorbana. Naon sababna? Bisi disangka rek tahlil. Ieu tah rek apel mah ceuk. Ieu sataran apel kitu. Ajengan muliakeun 17 Agustus inget ka pahlawan. Ajengan tukang ngawuruk, tukang alip-alipan, pangmeulikeun BHS. Keur pahlawan ah ganyaranana BHS ajengan teh nu ngawuruk teh kudu baleunghar teh ulah karopet jadi beunghar teh mas we jara bararadag sakarariu ri ajengan dibere sarung urut nu maot pake salat subuh teh ngajung jurigan entek di Bandung mah loba ustaz jujur aja entek ustaz jebut jurigan nyir di dieu mah kudu kuat mental jadi ajengan teh. Masyarakatna rebel. Atuh ka ajengan nyebut jurig sih teh. Tah kitu aja. Muliakeun ajengan teh ka ajengan maneh mah nawar. Teh ajengan eta teh sawaraha. Emangna ajengan teh gehu sih teh. Aya ajengan mah rek mere gede oge alus da keur nyen pasantren, keur santri, keur yatim piatu, keur jalma anu teu mampu sina ngaraji. Leuwih mah ka ajengan nawar. Teu meunang euceu da lain gehu ajengan. Bet rek kumaha euceu? Atuh rek mereh heung teu kajeun. Atuh sia teu make ngonang. Entah kade, lain nama inflasi Indonesia teh. Erek pemilihan presiden teh inflasi hese duit. Loba nu copot iman jelema teh. Budak dibunuh, salaki digorok, pada usaha. Kamali 17 Agustusan, kade dugikeun ka di Sumatera manu berlebih-lebihan jangkung teuing main rebutan, nu handap katincak maot, nu main rebutan di daerah Deli Serdang, kitu di ibu-ibu di sarua kitu main ayeuna naon balap karung, meunang-meunang nama gelepuk maot, di Sumedang. Abah kobra asup kana TV
Beulang nang narakobra, peuting atraksi, dipacok orai, maot teu cenah. Matak ibadah ge tong berlebih-lebihan. Di majalem ka ibu-ibu, naon euceuk? Main rebutan. Ibu-ibu main rebutan. Mareunang kulkas nu dispenser isukna ripuh, leungit susu sabeulah. Ku hinis ka sopak euceuk. Tak dangdan teh ulah ciga. Mickey Mouse mana teh? Beungeut teh di glowing glowing. Ai salaki kantep. Ai datang salaki daster nyenglet hiji utang pergat. Salaki teh utah-utahan. Diperiksa teh ka puskesmas corona sanes keracunan kelek pamajikan. Ari kaonangan meci. Bibir hejo. Kerudung hejo. Dugikeun ka ayeuna gamis hejo, tas hejo, seunah hejo. Da ngabring teh euceu meni cigalonok. Hormati suami, tepuk tangan untuk suami ngeceh. Tapi laki-laki ulah asa dibela, laki maju, tapi menang sorangan, tapi menang doa pamajikan. Tepuk tangan untuk perempuan. Oh, asa dibela. Awe nu kumaha heula. Kata kadieu. Tilu, kudu naon urang teh jang, kedah mencukupi rezeki nu jadi istri. Awewe teh loba pangabutuh. Komo ayeuna sagara naik. BBM naik, harga-harga naik, ketan beras. Beras. Harga telur. Harga kacang. Susu. Kelajang, tau kan ditakolan. Naon susu pake jeung naik sagala. Ini katungan gue jeningan ngaga, yot kanan. Saan di onang ku 17 Agustus dah amrok teh turun aja. Bentar saya pakai ada imam menang udunan. Jadi ustaz mah aja beda. Beda aja hiburan ustaz mah lo badi tawar. Tau ustaz mah beungeutna beungeut bere. Astagfirullah. Dua tamane ngahina ka urang. Tadi curik ayeuna sia teh bereun. Aya aing beda mah wajah-wajah pengemis naon eta teh. Tuh, cukup rezeki. Qanaah menerima apa ada. Sak itu sakieu alhamdulillah. Kasihan ku ayeuna ku suami nuhun alhamdulillah. Sujud syukur ka Allah. Aya kudu sok seperti Aisyah. Si Aisyah ya Rasulullah dinten ayeuna teh aya pasakeun. Saur Siti Aisyah urang saung bae. Nu ngajakan puasa teh, nu ngajakan tirakat teh bojo. Lah ini mah kasalah kita aing rumah tangga jeung sia geus 25 tahun ini aku pisan kamajuan. Cuk salakina teh sia hayang maju sok aing di rodaan. Aya awe kitu. Aya awe kitu. Iya. Kudu cekek nu kitu. Aya jadi awe mah kudu naon menerima apa ada. Aya wae alhamdulillah. Nu penting mah uih we suami. Teu leungit ceuli. Teu leungit soca. Sok eta sabaraha heun lamun leungit ceuli sabeulah. Mah bisa naon? Mah bisa diganti ku plastik. Euceuk sabaraha nyeucep. Da geus dibere nyeucep mah belek we terus. Mata kudu bersyukur. Syukuri apa yang? Ulah sok suntak sen. Ulah sok cereu. Kudu boga sopan san. Kudu boga adat tata kram. Syukur kana nikmat ti Gusti. Tong anas ku rezeki bat. Arih nafsaka minat tadbir. Salim lautailah. Hirup tek kudu. Aina rilek. Ula sok hayang. Aina rizki batur. Sabab rizki orang lain. Belum tentu kapi milikku diri orang. Sabab hirup matos gabungan bagian masing. Ibu punya ATM. Saya ambil ATM ibu. Dimasukkan ke mesin ATM dua kali terblokir. Kenapa? Dan nomor pina kita apa? Dan batur. Letak urang sok tong sok panasan. Komo awewe kadang-kadang batur meuli mobil. Si Ucu eta masuk ambulan. Udah panasan. Ulah sok panasan ku rezeki bat. Kudu boga sopan san. Ikur bobogohan jika nunya diuk ipet. Hayang gi ditahan, hayang itu diplastikan. Oh,
sama video callan ge duh peperepetan ge di laun-laun teh. Nah, rikes boga budak tilu salaki nonton Persib ceung ngalewat bot gitu. Teuk salaki nanti anjir kenal pot bitu. Jadi Indonesia ini banyak orang yang hilap karena purwadaksi. Banyak yang hitut atuh polusi meureun aceh. Atak ngaji teh kudu loba hidayah ti Gusti. Loba hitut. Mata kudu loba kendalikan hawa nafsu. Naon kentut? Rakat aina ya syauqan wali taibat darafat isqan wa'ataitu ila angkat tangan kia berarti bau kelek sih. Hai orang pariksa kabeh video kene ieu. Jadi gigir ya pada hati. Awas 1 2 3 assalamualaikum kaya ya Rasulullah. Apa namanya? Assalamualaikum ya Nabi. Dosa-dosa urang dihampura ku Gusti Allah. Nu kaopat, jeb kade, urang teh kudu kuat asbab. Kudu ikhtiar masalah hasil makum Allah. Lamun budak masantren mah lawa hayang jadi ajengan, lawa hayang jadi ilmu laduni. Kasabe ngapalkeun heula cicing we ngahibah di pesantren. Usaha mah usaha we, gawe mah gawe we. Ulah can ge usaha geus nanyakeun gaji. Kasabe heula gaji mah kumaha Gusti? Jadi asbab jeung kasab kudu saimbang. Da baheula para wali ge ayeuna bisa tajrid limpahan anugerah ti Allah kulantaran asbab jeung kasabna kuat. Capek riadoh puasa baburincing dugi ka dipuasaan bambu diwirit sampai bisa ngaleungit sakampung teu katingal ku Belanda. Naon sabab karomah wali? Nu meunang capek mama sujangi gudang. Eta mama gudang guruna mama begentur 33 tahun ti 1 tahun hiji gunung 33 tahun 33 gunung riadokna patak pantes jadi wali ari ieu mah tuda ari eupan terus saya cacing anu meunangna ge jaer
Kali-kali lamun hayang benang hiu, opanake kudu halus. Cing badak. Lamun hayang barokah, merek ajengan cing badak. Ula ieu mah ajengan ipis. Ya budak saya. Oh budak kecil. Calik jang, ngon. Sok calik. Bisin disunatan deui. Oh. Guru naon diajar? Urang diajar naon? Diajar urang ayeuna ningal perjuangan para pahlawan. Perih matak meunang beralikul ya usim yusro. Mudah-mudahan anu sulit sing jadi mudah. Amin ya Allah ya Rabbal walikul lidain dawa. Mudah-mudahan ya ayeuna pangaosan sing jadi lanung lahir batin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Makan paling penting naon deui can suga suami. Baiti jannati rumahku surgaku. Ayeuna disebut rumahku surgaku teh rumah nu dipake salat. Matak lamun dihiji imah keluarga aya genep nu dua teh salat, pasti anu kasurupan. Pasti aya anu ayeuna naon kana ku kasetanan. Naon sababna? Wani-wani ninggalkeun salat. Sabab salat teh miftahul libabil ghaibi, keur ngabukakeun pintu rahasia Allah. Sayyidina Athaillah mahalul munajat. Salat teh tempat munajat ka Allah. Sayyidina Athaillah salat teh tathhirul qulub min adnasid dunub. Salat teh keur ngabersihkeun sabirang kotoran-kotoran hate. Nu hese mah ngaleungitkeun hate tina ketakabur. Ngaleungitkeun hate tina riya. Ngaleungitkeun tina ujub. Hayang kapuji we ku batur, maka eta hilang amal urang muflis bangkrut di akhirat. Nauzubillahi min. Ulah kos limus hirup teh. Ari luarna seucir, seungit aya dibuka limus nya haseum nya ramatan. Ulah alus luar. Katinggalin alus luarna alus. Tapi jerona bau. Oko aya ningane buah ge aya nu ayeuna luarna mah katingali busuk, katingalina mah kurang rada-rada geus hararideung, tapi pas dibuka amis. Tapi aya nu luarna koneng pisan, tapi pas di jero buruk nya haseum. Tau hirupna ulah kos limus jang. Ya. Kudu naon? Kudu manfaat keur diri, diri sareangan, diri keur anak, keur pamajikan, sareng ahlu wal aulad amanah ti Allah. Syahadat amanah ti Allah. Ieu budak nu ngalewat amanah ti Allah. Tu nu balik duaan amanah ti Allah. Angkara dipugat juri sia. Balik ka ti heula kunti we ka ditu teh. Anta ka dieu salat teh salat, kontinya salat. Rumah tangana beres salat. Salatna beres, rumah tangana beres. Tanina beres, dagangna beres. Tenang hatena. Salat wiridan. Sabab anu tugas suami teh nu paling penting nyehatkeun lahir batin. Ayeuna lahirna dibere mobil, lahirna dibere di mang gedong tilu tingkat di mana. Tapi batin seorang perempuan tergerus, bahkan hatinya ayeuna gelisah, capek hate. Kira-kira ibu bahagia mah? Bahagia mah? Ah, mata oge kade. Ayeuna terus di sarean. Ku salakina teh terus di sarean, tapi teu dibere dah. Kira-kira bahagia mah? Mata kudu sehat lahir. Ala bi dzikrillah tatmainul qulub. Anu nenangkeun hate teh dzikir. Suami datang subhanallah. Atu aya beas alhamdulillah. Aya ujian baca la haula wala quwata illa billah. Salah kita balik inu minggu. Inna aktoina kalkosa. Aing mata hayang boga pamajikan ka urang dieu. Tur aing teh balik innalillahi. Aduh. Kabeulit teh kampung teh. Alhamdulillah rabbil alamin. Insya Allah. Oh. Di mana urang anu paling penting tapahum, saling ngerti jang. Wa syawwirhum bil amri. Anu dawuhkeun ku junjungan kun kaliyadain. Wala takun kal udunain. Rumah tangga mah kudu payeuh keuyeuh geuleungeun, kacai jadi saleuwi ka darat getoso. Musyawarah. Contoh urang cep, rek meuli hal kecil we, ngobrol heula jeung sa pamajikan bisi salah. Contoh rek meuli kopeah. Kolor we hantem. Mane mah ingetna teh kana isi kolor rek.
Ena rek malam Jumatan ngabunuh Yahudi meureun. Lecana cek ajengan ganyaranana cenah ayeuna berhubungan suami istri malam Minggu malam Jumat teh eta teh sarua jeung umroh. Terus we ka salakin umroh yeuh umroh. Mah teu katara ku budak meureun. Kebeneran salakina teh hideung sarua jeung nyium Hajar Aswad. Salaki leceuk bodas hideung. Atuh hideung bodas mah teh hapur. Salakina keur cicing jo. Cek salakina teh naon disate edan. Bieu leceuk ajengan cara nyium nyangan salaki teh sarua jeung nyium Hajar Aswad ka Mekah mah mahal geus nyium nyiuman akang. Wala takun kal ununain ulah sapertikeun dua cepil kanan ka kiri suamina ka kanan istrina ka kidul suamina enak weaan awewena video callan jeung salaki batur ulah kitu ulah naon ulah masing-masing conto awewe meuli cangkir keur nginum pe ku salaki di mana cangcut cedek karareda nawe di dieu nya. Eta tukang sosis beulian. Hayang berkah, sok iba. Rek hubungan hayang budak soleh. Prosesnya itu tidak gampang. Aya budak nu jadi fitnah, aya budak nu jadi adun dina tafsir, aya budak nu jadi qurrata ayun jadi buah hati, aya budak nu jadi lil muttaqina imama. Ngadorong kana bapana indungna jadi takwa ka Allah. Budak teh kumaha adonan kumaha weh leceunyeun bolu kulang ngucak bantat boluna ge mata kecil meujeul mun naekna naon teh pamanasan heula mata budak bedegong teh teh banal punya budak bedegong bantat salah adonan nu kitu teh bantat dina patul izar dina kuratul oyun dina kudul zen. Di mana urang hirup berkah? Sok rek hubungan teh mandi. Sarareungit. 1 jam sebelum pulang Siti Khadijah sudah siap-siap menyambut Rasul. Gitu. Sengit datang salaki teh, kumawe eceh ka odangan. Ditanya ku budak teh, "Mah, ka mana geus ganing?" "Ieu rek nyambut ayeuna bapa maneh." Cing beureum ieu teh yeuh. Ora cenah eueuh, kumehong ka dieu. Rek hubungan teh imanyeun budak teh geus di kebon geus di sawah langsung ka kamar duaan tahileud hileud ngiluan salakina teh nu hiji kali gata budakna teh nu hiji budug teureun-eureun da nyeuna meureun jeung hileud mani cing tenang atani minallah anu tenang teh ti Allah al-azala minasyaitan anu rusuh teh ti setan cing tenang ari hubungan teh. Yang budak teh aya di dapur atuh jiga kompor. Imah nya hubungan teh belawer kolorna paraseuna. Utang nyangsang na panto. Salat subuh rusuh rarasaan nu ngait teh sorban. Efek teh utang pamajikan. Bulan sopan teh turun naon? Turun 320.000 ujian. Musibah tolak ku salat di dapil bala. Tolak ku sodako. Ajengan nuju naon ngabangun? Mangga ajengan eta semen 2 DO lumayan eta 22 juta. Ima 2 sak. Tungkang ka surga eta mah newel ka neraka. Hayang ayeuna ka surga di eupan leutik. Eupan cing badag atuh. Hayang muka budak soleh ka santri. Wa fi ikhtiyari la yaj'al man fasil la ta'ata yaj'al mutasil. Anu boga sanan guru, mah guru maka anu bujamul asanidna. Oh 14 pan ilmuna bener. Anu mijawi mu'allifil kutub wasyarriha wa musannifiha ila man azzazana ila al-muntaha. Ti guru urang sampai ka baginda Nabi besar Muhammad. Itu nu bener mah. Deui mah ngaguru kana kitab al-YouTube jeung al-Google. Eta teh nu mukaanna teh al-Geloi teh. Nu nuturkeun ge asetresi. Jadi jamaahna ge baraut ha. Tanuh. Tai. Bener mane mah. Di Garut banyak pesantren dan kiai. Tepuk tangan untuk Garut.
jauh-jauh ke Panji Gumilang menetek. Ke Indramayu, di dia di Garut, gudangna ilmu. Tepuk tangan untuk para kiai Garut. Alhamdulillah. Deket aja dengan udah deket, cemot 50 jauh. Ya tuh cerek mau terkerepekan sorangan. Di depan mata ini bukan harta, bukan jabatan, tetapi al mautu babun. Di depan mata ini adalah kematian. Di Cianjur rumah rawat tetan rumah kayak gelang, rumah kayak emas tak, rumah kayak kongkorong maut ya. Bikin buru-buru kain tadi. Orang jual atau beli semen. Tuh dikitu ku nasi di cewek penta. Asal si pedit ya. Tempar dit dari jalan mata. Sok mandi, sok wudu. Eta teh kuat salah kitu. Teh mengorak kene geus setruk. Dawa wudu moal cek Imam Ghazali, obat kuat teh wudu. Da syara ihya kitu. Tak lama malam Jumat salah kileus, ti Kamis kene wuduan. Tapi isu-isu teh geus dipoce teh geus dibalur. Ini mah kalau kemuliaan etak adinya ke Godong mulian ke Ciparai, ke Suci, ke Ditutu, ke Asia neangan obat kuat salakina meli kuku Bima pemajikana meli sari rapet pas ditinyu gelas tapa tuker salakina minum sari rapet pemajikana kuku Bima atau ribu tengah peting salakina rapet Hezekii pemajikana jak jerang ke usik-usik salah obat. Hayang boga budak saleh teh teu gampang. Robbi habli minas solihin teh eta Nabi Ibrahim ngadua ka Allah puluhan tahun. Eta teh nabi. Komo urang? Lamun urang aya kangeunan saeutik, ceuk Ibnu Mas'ud dina ayeuna di Dahikam, eta mah bonus ti Allah. Lamun aya di dunia mah tempat ujian, tempat capek. Mata urang perlu diajar ripuh. Sugan mah engke geus ripuh beunganang ka bagjaan ka di akhirat. Amin. Teu bae ripuh mah ulah sampai kecopot iman. Ya di akhir zaman loba jalma loba copot iman akibat ekonomi. Atau kurang kudu kuat. Kuatkeun deukeutkeun jeung ulama nu deukeut. Ulama jangan deukeut, ieu we manfaatkeun kudu teu kudu ongkosan. Sehingga urang sadaya salat teh kudu teh hubungan ge salat hajat heula. Wudu heula. Shalawat neh cahayaan. Nur agung baginda Nabi besar Muhammad. Budak teh tepat tinggalis tepat dikasep tapi nyari. Aya budak mancung tapi teu nyari. Kudu mah mawa kenteng we ka mana teh. Da mancung teh. Abi diundang ka Kalimantan Selatan. Kamu kalau berhubungan ke Rio, kalau berhubungan harus apa? Di Jambi, kamu harus baca shalawat. Eta salah ngartikeun urang Jawa, urang Rio, urang Jambi. Kamu kalau berhubungan baca shalawat. Deureuh eta mah eujeuk, tiap rek hubungan marhaba heula. Atuh RTW teh ngilu noong ari kitu. Kuruna mah sasalawatna lalaunan bari sosok. Sosorodotan di sosona. Da hubungan teh ya Nabi sallallahu alaihi wa kaburu hangit manten. Salawatna lalaunan. Lalaun. Alhamdulillah. Tak lamun keur ajengan, ajengan nyen pasanten nu deukeut. Di dieu kiai teu bukan motor, teu bukan pamelikeun. Bae ceu maot teh bukan kendaraan di akhirat. Eueuh jualan waya bisa keburu maot. Yang muda mati, yang tua orang kaya anu sehat. Ngurebkeun aja. Gimana ka ustad teh nitah maot nih. Teh urang dieu mah teu saropan ka ajengan teh nya. Konita ceramah, konita maot. Mending ibu-ibu heula nu maot mending ustad heula. Ustad heula, ustad heula. Nya heuh ustad mah nu ngagotongna eujeung nu maotna teh heula. Ada kade. Ti ayeuna mangpang meung hayang boga budak soleh sok ngaran alus budak teh ngaranan bro teh ngaranan ka kiai ka ekahan lamun aya lalaki dua istri hiji lain bro langsung pamulikeun motor Nmax tuh budak teh kakak nyonyo motor
orang mah nyawa enmek orang budak teh ka kiai nanya cucuk Imam Nawawi nazar Asmaul Husna ala nu alus teh tapaul ka rasul ngalap ka rama ka wali ngalap mauna ti ulama kumaha can nanya ka jengan ngaran budak teh Januar da Januari Pak Ustaz anu hiji mah Febrianti Pak Ustaz anu hiji Yulianti tanu kaopat mah Pak Ustaz lahirna teh bulan Maret ngaranna mah Erwat ku abdi teh atuh budak teh urat-urut teh teu eureun asa are danjel maenanya kayak disebut gaul semua. Nah, gitu. Mudah-mudahan sing barokah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ayeuna hadiah kalender khusus hadiah kalender dari di akang teh aya pesantren SD, SMP, SMK dan STAI sekolah tinggi agama Islam. Ayeuna cai teh cai khotam Quran tilu dinten santri 1000 tamat Quran. Alhamdulillah. Jadi biasa dianggolan dong, kembali lagi mehese maut, diminuman, aku cek iya cek. Jangan kayak diregot, kes maut. Bisa ayah anu nganyu, anu ayah rumah emok, bang keriling, kosipa, awur ke, nah harapun ima, gitu. Kita pas ditakin nanti kesetrum, maut. Ayah kalender, khususnya kalender, ayah minyak di Mekah. Pami ayah tatangga cerewet, oeskan kena bibirna. 3 menit muruluk di buntu-buntuna. Ieu mah minyak ajaib. Salaki leuleus ka dieukeun teh jadi ulas-ulas. Kira teh gepluk ka jadi lato-lato. Upami. Aya aya kuliah, aya umroh, aya haji, aya nomor teleponna di dieu. Mangga. Si anu kasurupan foto ieu we kitukeun. Cuk jurik nanti anjir lunungan jeruk dari sebut nage ustaz cu jujur itu kak ustaz jebut jurik gerak ini orang dia mau warani ya hadiah dipasihkan karana anu katemak zaman Belanda ngacu ayah rana nini anu yuswa 70 tahun ayah aki-aki ayah. Siapa eta menang hadiah bah 50.000 tadi bah mun di abah menang kenging hadiah siapa kadie bah kenging hadiah ujeng mang ebang kadie mah sok kadie tepuk tangan atuh ceuk sambut lagunya Cinta NKRI ada di YouTube Kang Ubay bersolawat Cinta NKRI ya lal waton ya lal waton ya lal waton tepuk tangan ul waton minal iman wala takut. What is your name? Bah, hey. Siapa namanya? Pak Uje. Uje. Uje Ustaz Jepri Jibuhori. Pak Uje, gaduh kene suami, gaduh istri. Aduh. Kayaknya Yuswa sabaraha? 70. Alhamdulillah. Cek Nabi, dina kitab Sahih Muslim, Bukhari Muslim. Umur umat Nabi Muhammad antara baina sittin wa sab'in antara 60 jeung 70 berarti lamun kesa kadang deui teh eta teh bonus ti Allah kan doa dijabah nu 70 tahun mah doa teh dijabah ya gitu nah itu aja itu urang teh nah ada goan antri antrian urang teh tere barokah maot-maot kumaha loh maot matu sok nyanyahuanan wae Uje masih keneh ngeureuyeuh masih teu aya ge wawal-wawal we seuri meningeuna sakitu hese keur udud teh iya
yang eta anu sangat dikenyang. Ya punten-punten kulup pandangan nu kanan. Tah ieu sodako bulan Sofar. Tah ieu cai bisi pamajikan cerewet. Diawur-awur we nya kana beungeutna. Oh, simpan ulah di dinya ada hese mawana. Tah ieu simpan di tengah lamun loba beurit di dapurnya. Tah ieu kalender. Si rek masandren deui aki-aki kuliah di abdi mah gratis. Kan sarena digawir gitu. Jadi foto ieu mah keur khusus ngukut berkah. Nah, saya teh uje ka mana wae ngomong teh. Eh ustaz disebut berit. Lamun loba berit kudu ngukut uci. Ustaz, ieu mah uje banyak uci. Tak ustaz disebut uci. Aduh, eta meneh geunah seuri. Aduh, tanpa beban. Sakitu untu beak sapotong teh. Tong mihalanan atuh. Sok geus seseurian. Mumpung hirup. Ini geus kolot mah kudu teangan teh jelemeangan we dunya. Jampe maot supaya husnul khotimah. Allahumma barik. Alah, we jeung kamu. Benar. Mabariklana fil mauti wa fima badal maut. Tong tunggu teuing mun ka bari geuna tungkul teh maot. Ya urang teh diajar kudu ka gegeloan teh ku Gusti Allah. Lain ibadah lahir wae omean batin, omean hate, ulah goreng sangka, ulah sok cirik pidik ka batur, ulah sok panasan. Pemajikan kudu loba dikenyot. Dikendalikeun nafsuna ulah sok hayang balanya wae. Bene kenyotan atuh bareureum. Kenyot teh terus. Paisan butuh beak saware. Nah, ieu mah kenyot teh terus. Balik ngaji kudu dila. Ngamuk. Ilah dinan. Aduh. Kudu kos epitamala atuh kagegeloan ku Gusti Allah. Mau makan teringat padamu, mau minum padamu, mau tidur teringat padamu. Oh, padamu. Oh, istrimu. Wing-wing ku kepanjikan mang. Aing mah terhayang. Teraing karacunan di. Ai tu mah mang uje jempe. Cicing. Mata kade tadi cek Akang anu kudu dijaga teh 17. Tus. 17 Agustus. Rakaat salat lima waktu. Naon Agustusan wae. Urang. Ya. Mata kudu ngajaga panca sila. Panca indra. Tong sok noong wae geus kolot mah. Tukang toong ge pagawean teh. Meuli behel. Lain ujeunya urang teh kudu naon hirup teh? Kade kudu ingat kana naon cenah tadi teh? Kudu ingat kana salat. Mun teu salat bahaya. Rumah tangga berantakan. Budak jadi fitrah. Fitnah. Fitrah, fitrah saja yeuh can waktuna zakat ayeuna mah. Teu hayang fitrah budak rek dipitrahan ge heulang ke. Ramadan eta mah. Kita kudu loba nyonya. Nyonya tasbih linduka atuh buka. Ulah wae ngome wae HP. HP. Ulah ngome wae HP. Heeh, kudu loba ngaji. Ulah loba sel.
Patan. Mek selfie, lain setan. Mudah-mudahnya sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dibarokahkeun. Barokahkeun dunya akhirat aya dina ridho Gusti Allah. Itu mujenya nitip teh jalan teh muje kudus diajar sok. Sok salat berjamaah. Sok adzan subuh. Sok ban adzan. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Amin. Kami para buat itu Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Atur nuhun parantos Idul Fitri deui mang uje mah sorangan. Tina adan ge kana takbiran. Ya sirina. Jadi kudu loba seu? Cari sedekah. Mata kudu loba nyu. Nyusu. Nyumbang. Nyumbang, nyumbang ka ajengan. Nyusu, nyusu. Turun kanapa? Jerek nyusu. Pak, tos. Tepuk tangan untuk Pak Ustaz Uje. Alhamdulillahirabbil amin. Sekarang lagu terbaik untuk pengantin. Judulnya yaitu karangan akang, yaitu Yalal Waton, Yalal Waton. Insya Allah. Juga di YouTube, juga di YouTube Salawat Terbaru Kang Ubay. So, ditinggal. Gaduh, etana. Apena, kuotana, ofisialnya Raudhatul Ulum. Dia kalender, sodakona, kamu pembangunan. 25 ribu, cai, khusus 10 ribu. Eta, kamu meser semen. Upami aja ngiring, ngabangun. Sami sarang ngiring, ngabangun tempat-tempat sarana ibadah. Itu man bana masjidan, ngabangun masjid. Banallahu baitan fil jannah. Saru aja ngabangun, eta teh, engke gedong di surga. Ya, sodakoh dinoakeun sing panjang umur. Anu teu sodakoh berarti memang turunan pelit saumur-umur. Alhamdulillah. Tepuk tangan atuh, angkat tangan semuanya. Oh, anu bade sodakoh. Mendapatkan rezeki yang barokah dengan sedekah jariah dijauhkan musibah. Semangat keberkahan. Satu hati wahai tanah airku, cintaku karena imanmu, dalam alam karena nasibmu. Bangkitlah wahai bangsaku. Satu hati wahai tanah airku. Harapkan nasibmu, bangkitlah wahai bangsa.
Kenapa? Karena ilmu sejati, ilmu akhlak, ilmu pribadi ada di zaman mendapat ridho ilahi ada di pesantren. Jadi harus dari masa dini santri penjara suci yaitu pesantren mengamalkan ilmu sejati yang berbudi pekerti untuk bekal di hari nanti. Agar apa? Dunia ini akhirat akan abadi. Di Jawa Barat tercinta ini harus menggema peran santri, menggema di mana-mana, khususnya di Garut. Untuk apa? Membangun bangsa Indonesia selalu jaya berkah santri. Karena Indonesia merdeka, guru berkah pahlawan, para wali, para kiai, para santri. Ayo waton kata-katanya, ayo waton, hubul waton, minal iman, waladakun. Untuk Indonesia. Alhamdulillahirobbil. Mudah-mudahan sadaya barokah fatihah urang sadaya, barokah para wali-wali Allah, sadaya na barokah dunia akhirat. Al-Fatihah. Mudah-mudahan anu teu damang lahir batin sing disehatkeun ku Allah. Amin. Dimana wae keluarga urang umat Islam diselametkeun ku Gusti Allah. Amin. Al-Fatihah. Allah yakdi bihi bati wafirah liwalahu fi darajatil akhirah. Oke, ngadoana ditutup ku Quran. Itu tuh kita sepuhan keterangan dan jen kelajengkan karena hiburan gambus El Hamam As-Sajah. Tepuk tangan gambus dari Bandung. Terima kasih. Mudah-mudahan untuk sedekah sing diangkat derajat dunia akhirat. Memperyogi kalender ayah dina panggung. Ya sedekahna sing jadi kita ayah itu ayah alamatna ayah nomor teleponnya sugane di Garut paling seger nomor santen diambil di Cimahi di Cianjuang nu kuliah anu ayeuna SD ngaral Quran. Jadi SD, SMP, SMA, terus kuliah. Jadi budak teh salama di SD dugikeun ka kuliah teh hampir 16 tahun mas santri teh beureuh. Tamé pindah ka Batur. Ulah deui ngaji mah kudu dilajamana ya ngaji mah. Kudu dilajamana ngaji teh. Kudu buku sanad guruna. Saeuh moal urang bisa kieu lamun teh jasa kolot urang. Ieu nikmat teh meunang saha jasa kolot urang. Nanti nitip sing sarai ka Ibu Rama. Wih di dia sing diangkat derajat dunia akhirat. Sok turutan bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi. Nupinggen. Maos Quran. Sarang doa. Kupara kiai sepuh. Sarang. Nupinggen. Solawatan gambus. Dugi katosan. Upami abdi. Wih pampayuna. Can beres. Siap. Dipegat kunti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.